Nu bakal itu sawah teh geus kabeh kitu. Kabeh euy. Sawah teh. Jigana mah ku si bos burik teh ada dijual kabeh. Jadi mentakna enak. Mana boga lahan ieu. Boga sawah mana geus beungar euy. Kumaha euy. Ih. Saung teh reot ge. Heh, butut saung teh. Saung itu geus euy ka mana nya? Saung itu geus ka mana nya lieur. Ieu sampah hungkul, jarorok teh ngeunah ampun ting ieu teh kerja bersihan ieu teh. Kudu mah. Aing nya. Soal mana dieu nya? Oh, saung sih itu saungna saung butut. Geus ting heula we. Oh, tong sampah ieu mah. Ah, saung saung deui euy. Iwati ieu hiji-hijina geus, itu mah butut tuh. Hah? Itu saat make dasar euy. Ka dieu. Ah. Aya we mun teh ka dieu teh. Ah. Nyumput itu ah. Nyumput ah. Nyumput ayo. Nyumput nyumput. Nyumput nyumput mau bener. Kan karasan sih teh. Lain, Ariel. Salaman heula. Ah, kieu teh gini naon ka dieu? Hah, ieu naon? Ah, ieu main candak wae. Wah. Mountain big. Mantap eh. Nuhun nya, nuhun, nuhun. Lain jeung Saus, saus eh ini. Kang eta tuh. Kumaha tuh bisa? Oh, kak, kak, kak. Kumaha? Teu jos tah Nah, kitu, waktu pake nah. tenaga, tah. Kalem atuh Kang. Mantap eh big. Nah itu teh mohon ah tos. Eta mah. Ah ya kemana ieu tujuanna? Arek ke kampung sabelah. Kampung mah ya sabelah, kampung mah ya kampung Margasari, Ciwarga. Kampung kampung sabelah nanaonan? Maksudna teh ieu kampung Cijambe, ieu Ciwarga, jadi sabelah gitu. Ngerti kan Kang? Teu ngarti nya maneh mah, lieur. Gitu wae dede mah. Eh dede di. Eh baheula mah menyebut yayang nya. Eh poho deui. Anak mah masih keneh meureun cinta ka akang mah. Di. Eh tong gitu. Ayeuna boga naon? Nya boga kalem itu di imah ge. Boga naon? Saung eh tempo. Ih, ayo Kang saung. Saungna ka mana Kang? Teuing itu dirujatkeun kuing ku sahat nyaho. Cigana mah anu sirik ka akang teh. Mantakna heuh teu nyang teu nyaho pokona mah. Minum heula ini. Mantap eh. Aduh, lebah angin kieu. Enak tujuannya ke mana? Enggak sih orang yang akang banyak. Tapi tadi nama rek jeung babaturan. Hah? Jeung babaturan kumaha? Beres ya. Nah, mana sih juk ini mah? Teh akang teh tos teu aya gitu. Astagfirullahaladzim. Ini emang geus maotnya. Terus ngadakeun kitu atuh. Kapanggih, Kang. Eh, nya lah. Nyamong ini mah. Terus akang nginep pindah saungna ka dieu. Hanya pindah cerita nama gitu udah kumaha tadi teh arek ka dieu teh arek ngecek ka ditu ka sawah eh ka saung teh saung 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 teh ka saung ditu. Usah meureun nya saung eueuh nya geus pindah ka dieu. Panas neng imah sakotak sakieu sempit. Itu tuh murah gitu sarua deui murah. Eh ka dipurageun. Neng dipurang. Pakai dasar oh karibana gitu sugan karena pasawahan itu teh. Eh pasawahan deh. Apa ka sawah gitu ka sawah. Ngeunaheun pake daster teh tiis Kang. Ieu ek nanya heula. Babaturan anu kamari neng teh anu loba teh araya keneh teh. Anu harita teh di saung itu loba keneh teh. Oh, barudak. Heeh. Araya keneh. Barudak badakeun saha sih ngaranna teh apal teh? Si Burik. Hah? Burik. Oh, si Burik. Si Burik. Si Darso teh, si Darso. Oh, eta bener. Eta teh aya keneh. Aya. Nah, gimana nya euy? Lain gitu orang ngadon kadinya. Gitu we pokoknya jauh. Neng mah jauh ditunya. Jauh. Nyantos atuh ya. Ada akang hiji hungku we, akang mah nya hatur nuhun nya. Eh, bisi rek babaturan nya tuh. Berat. Tenang, panas. Iya, Kang. Bolong ya euy. Baik lah. Nah, naon euy? Anggas, ai ai. Akang. Kayak kita cakelan wae atuh. Aku akang nih cakelan. Caket tenang. Hati-hati. Pamit, Bager geulis ampun. Hah, assalamualaikum. Ah, eta hiji cenah tah. Nambah potongan di. Ah, Gusti nu agung. Eueuh deui kitu budak teh ka mana nya? Sepi aing. Huh, milik mah teh ka mana euy? Teh alami ah. Teh mah di ditu ge loba. Ya tapi tehna teh teh mah. Hah? Woi, Kang. Assalamualaikum heula tuh. Oh, assalamualaikum. Yeh, mana teh kan ieu aya tah? Tukang. Sok kebiasaan. Oh, bener ieu. Aduh, panjang umur. Mula kebetulan mereka dia minta kasbon. Kasbon. Mana geus gawe pan geus kenyawan geus gawe tuh penampilannya kieu beda. Tapi ah enggak kecap itu wae maneh mah tiba heula ge. Jadi geus mana ieu? Kota mah lain ka dieu lain ka ditu di kota mah. Urang ditilang di ditu di Lumayan oge, pasar tapi nah, panggilan sawah. Aku barahanya. Ini kudu laku sabaraha mah. Heula buru. Mana aprah jeung si aprah jeung si anu baheula teh saha sih anu beunghar teh geuning di dieu teh. Anu rada beungeut teh gini. Si Ujang lain. Hah? Si Ujang? Eh, si Burik teh mah nya. Heeh, si Burik. Si Burik eta bejakeun ka manehna kitu itah ka dieu. Hah? Heeh. Rek minta kasbon saeutik mah. Di mana mah eueuh kasbon ini naon dia? HP, HP. Jeung naon nih HP? Ini HP yang komunikasi ah. Jeung saha komunikasi boga. Biasa. Boga bebeb gitu. Hei, gitu gitu dah kumaha. Oh bener. Oh, dia. Ajaran kali ya? Jajan kali ya? Heeh, tuh bae. Sugan teh ge mahi. Ya. Sakit mah. Nya alus teu urang. Hah? Urang alus teu? Halus lah, halus. Si ganteng kalau. Halus Halus gitu teh. halus. Oh, mantap lah. Kayak boy band. Kayak lamun misalkan aya polisi ya. Pak. Poli. Ieu nu saya kieu tuh. Mantapnya. Ayeuna. Geus pake lah di mana enak kumaha. Nah, pake lah buru sok geudeung. Nah, gitu. Tah. Aduh, aing euy ka dieu teh maneh mah tuh mah minum-minum tuh cek tadi tah aya tadi popotongan tadi si saha ngaranna teh aduh. Neng Dini ka dieu teh mer ieu. Ih. Hah? Minuman aing mana ku sia nya? Iya. Meureun. Kosong. Mana sia teh minuman aing? Tuh, itu nyaho. Ih. Beak. Oh, iya tuh. Ah. Ya. Wah, kope tah kasih galigeun. Boga corona. Nah, sia teh ieu teh semacam eta teh anu kieu teh AO teh naon? 20 ribuan. Ek mata tebakan lah kedengar. Sok lah. Hiji tambah hiji baraha? Dua. Lain, hiji hiji. Hiji jeung hiji baraha? 11. Ah, sia mah eleh jeung sama eleh sama hiji hiji. Nya 11 lah. Hiji hiji. Hah? Rada gini. Saha? Oh iya. Aing ah. Ah, si mah ka aing aneh. Oh sorry. Ih, makin masker. Corona mah geus geus leungit corona mah. Yang itu. Lingti. Oh sorry. Emang sorry itu kitu. Balik ah, panas. Hah? Balik, Tong mangkat cicing tong kebalik. Emang balik. Hah? Eh ka mana? Balik panas. Cicing atuh di dieu mah. Ya si Ujang tadi si Ujang. Si Ujang tadi. Sare. Eh, deuing teh sare teh teu budak teh. Peuting teh semuanya teh bakar-bakar caritana teh. Urang teh lewat kitu seharinya. Mana teh nyaho nya teh mana Itu orang ah sare. Em ngomong cenah Kang Karam geus paeh. Goblok juga aing sebut paeh. Aing teh encan maksudna sok mandang we dinya teh tah sok kita. Mana sok bakar-bakar naon kitu. Tambah urang mah cicing we. Keun antep ah. Ah, balik panas lah buru balik ah. Ah, ini motorna mana? Balik teh. Ditilang. Urang sawah leumpang. Motorna mana? Oh, ditilang euy. Mana coba suratna eueuh? Ah, ya. Eta gara-gara naon tilang? Iya nya teh make helmnya. Tuh, Iya, tah, pakai iya, tah. helm. Loba dosa. Cek polisi kunaon cenah? Polisi tak balik. Lain cek polisi teh ganteng teuing cenah nyanggeus. Hah? Orang mau aturan di itu ganteng teuing. Lu kasih ge ganteng. Hah? Eh, balik balik. Ganteng ieu mah daripada maneh masuk coba renengkeun. Eta mah cicing lah ka mana cicing? Balik, balik. Heh, eta kasbon teh. Ih, jelasnya baturan si Ujang mah gitu ih. Kena garelo kabeh tuh dah. Ah, salah heula we ah. Harudang euy di dieu mah. Ah, aing. Butut. Hah? Hah? Nyeri atuh. Tor aing enak mah. Gopean seribuan ieu teh. Mah mungkin gopean mah nama 1000 paling ya. Pabriknya bikin gede nih. Ih, geuning tentara. Kang kemana wae? Saya. Eta anu sok tadi ini teh ya. Kak, nu mana teh ya? Anu hareupna de tuh tukang TA. DA? Hah? Eta mah DA mah anu ini siar teh ya, ada akademi. Hah? Lain, Dapa. Oh, Dapa, neng Dapa naon ka dieu? Ya, Kang, arek ieu neangan Neangan si emet. Neangan jang ieu, jang nari. Hah? Nari naon jeung naon? Oh. Naon ieu? Baju naon? Sanggar. Pantesan. Nari? Heeh. Bisa nari? Bisa. Ajarkeun tuh nari. Ih, mau hoream. Ujung hoream oh gitu ang. Yuk, sok. Kang cenah mah Kang teh bahasa itu teh. Maaf. Hah? Ya Allah Gusti. Mana segitu ke orang teh? Orang mah masih kayak kene ngan orang sok mantau maneh kabeh di dieu. Kemarin ge orang nyaho maneh sok gitu lah fotoan naon. Mau ieu mau ambulan. Mantap. Monty. Ah, ulah tuh, ini mah sponsor. Ulah. Wah deui eh. Naon sia seuri? Koplok teh. Atuh joget buru. Orang Bandungan gitu tah. Nempok ieu. Buru. Mau ah. Kang Ih, kemana? Kayak temu tujuan terus sawana geus bajred tuh. Heeh, geuning saung di itu. Teuing teh sawah teh kunaon nya? Make dibajredkeun da aing teh ngerusak ieu dia teh. Ukur cicing hungkul ngabelo cicing ngebut. Jadi tah ngerusak teh kemari tuh. Barudak tadi tan kali ka dieu tah. Ah, Kang suka rusuh oge. Suka rusuh ge da. Ngan ngajaga dinya da anak sawah geus dijual kabeh. Kurang nasi itu teh atas si. Saha sih baturan maneh eta si. Ujang. Hayang tuh. Kade aya. Teu aya kade. Moal, moal aya. Ayo Kang arek neangan pemandangan jang nari. Di dinya tah pemandangan mah halus. Gitu. Ka ditu soalna itu na. Yang geus ah didinya weh. Kerek baju baju ya gedeng di. Naon itu? Apa nadi ka dieu euy? Orang foto-foto oh fotona nya eta. Ganti lah baju ah. Cing lah ya. Heh. Orang ganti lah baju. Yeay. Orang balik ka dieu. Ganti lah baju, Mak. Ya, ganti. Lagu euy, mana mah tuh burung? Ih, budak teh mana di? Kenapa? Dea. Ceh, mana emang kalah nyumput di dinya. Hah. Hai buru. Bunga jogetna. Mana musik? Keren. Hah? Nek kumaha sok musikna di atas terserah di dinya. Sok musikna bro. Bro sok. Mana musikna itu? Mana? Sok tuh. Buru sok buru musik. Ah, buru. Eta musikna mana? Kelak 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 kelak. Musikna. Musikna eueuh. Eta musik aja ipong mah di dinya. Sok. Musik naon we? Gila ya Akang sih. Hah? Ya Akang gara-gara. Iya Akang, iya kadinya di dieu, ka dieu. Geus tuh kita wilayah saha ieu? Di mana itu? Ya salah kene jadi wilayah Akang kene. Sekarang sih jual kabeh. Bro. Eta naon musikna? Eueuhan euy. Yeh. Eueuhan mah lain. Ih. Eueuh. Eta mah pop. Yeay. Beraku sanggar-sanggar acan sanggar teh timu ieu teu ngingu ieu. Oh, ka riset tukang. Riset. Heuh, HP-na ka riset. Riset teh naon? Kapusan. Oh. Maklum tak apal dah kumaha tuh. Minyak HP-na keun. Orang downloadan ah ayo kotaan. Eueuh, Kang. Ya betul. Buru joget teh arek moal. Si Dini nya. Hah? Eh si Dini tuh. Ka dieu tadi. Ah, di si Dini dah lagu. Budak teh mikir ka dieu teh teu beja heuh. Mikir ka dieu gede kitu begang. Geuring patut teh mah. Ih, heuh nya. Heeh. Heh ningali coba geus sila tara amprok. Ah, miraku. Tara ulin deui. Buru atuh. Kela kene. Ngeri deh. Buru ah, lila panas ya. Kel atuh gila eueuh laguna atuh. Hei, kali mana? Nyongol eh. Cing gara-gara akang itu da. Jadi patung di sedihnya. Panas boro eh. Kel atuh da eueuh. Ya. Ka dieu. Jauh jauh teuing ka dieu. Eh, lila. Burukeun atuh lila. Ih, kira mana teh kabahakeun di. Ah, aing buru atuh. Atuh laguna. Manya sanggar teh buka lagu Jaibong Cepong acan. Eh, bejaan teh carita tukang jadi lagu. Riset. Kaset meureun. Panas buru tuh DA. DA DA we. Naon tuh? Siapa? Putri. Dinanti. Oh, ah ngaran aslinya. Alus ngaran nama euy. Ngan pertama anak geus we ngetong-ngetong putri-putri gala, dapah hungkul nya. Oh, dapat teh pan, dapat teh kos laki. Nggak kayak anu. Baik. Aing Kang laguna ya weuh akang boga lagu teu. Teu boga lagu akang mana HP na mana? Eh, si Dini ka mana nih ya? Telepon lah, telepon, telepon. Telepon lah bisa meureun ayam pusan meureun. Telepon lah. Halo, Din. Di mana? Ka dieu mana? Eh, Tadi tuh laguna eueuh yeuh. Urang Kangkara. Lila. Burukeun. Tuh geuning ka dieu. Ke dasar wae. Ih, lila. Lainnya pikir-pikir pakai dasar ke sawek naon dak teh. Ya ampun ting. Tojes boga pato. Din, borong. Boga potongan tojes. Hei, mana jauh-jauh ting ka dieu? Mau nonton ka dieu? Din, main lagu. Mana sih mana? Capek tadi ikut diburu-buru. Kampung sabelah. Yang sabelah mah dikitukeun guys, mana dinya? Nu tarik naon? Eh, musik, musik lagu, lagu, lagu Jaipong eueuh. Jaipong naon? Naon eh Sunda, Sunda, ha Sunda ye. Nanya ha Sunda. Heh. Aya keneh teh. Huh, juri hungkul. Hah. Hah? Minum. Minum teh beak. Tadi teh ku si Baon jeung si ieu, jeung si Sasi. Hah? Jeung si Malih. Hah? Galih. Oh, si Galih heuh, si Galih. Poho deui di budak teh. Kasep lupa namanya. Begitu. Lagu naon atuh? Cek modal. Lagu naon? Ah, boro atuh. Lakeun aingnya boro. Ari mana? Kenapa? Ah, iya iya. Mana mabok? Enggak. Astagfirullahaladzim. Ulah, Neng. Tarik nu mana ieu weh? Teu jelas. Jelas oge. Heh, mantap eh. Mak, mak, masuk mak, ajarkan aja. Atuh. Ya atuh panas kan kitu, Kang. Astagfirullahaladzim, mana mana? Hampura, Kang. Bener. Wah, tah HP na pulang. Mana emang ngeracun ke orang teh? Kita kitu emang. Ah, mah gitu-gitu wae. Di mana dapat? Iya. Ya urang ka Tanya orang kada kada heuh. Ka orang nyokot lah minum kada. Iya iya. Wah, milan euy, milan, milan. Ayo, milan, bro. Nanya yang miluan ah. Sok atuh bro sok. Kumaha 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 ya. Eta mah ih, ampun ting. Ah. Ah, hanya belok. Dini mana mak? Tuh ge. Ah, nyeri Din. Ah, sok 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 sok. Iya, lagi. Ah, sok sok tidak. Sok atuh buru atuh ajarkan aku mah. Kumaha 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 buru kumaha. Kan kitu ah. Kitu ah gitu kan. Sok. Si dapat. Aduh. Tuh jadi ganteng sih soalnya. Eh kumaha sih teh? Naon kang nurutan gitu. Langsung mah. Aduh, aduh tuh langsung retak. Ya. Wow, emang geus dituna letak. Kumaha itu riet ah. Eh mana joget teh gajang teuing atuh ngajarkeun batur ih. Iya ngiluan wae atuh. Mana yang make dasar mah geus pake balik. Nek naon hari make dasar. Kan tadi di kakak dia. Capek aing ngapa ah. Capek. Balik ah. Eh, balik atuh. Kadi kadi kadi, buru kadi. Waya kieu mah ngeunah nangis sare. Sendal teh mana? Mereka mana, Din? Ye, make balik nih. Apa nih kene sare ayeuna mah. Ye. Teu jelas tenganan. Buru tuh nyuri nyet coba. Buru joget deui. Tuh rek balik. Jenuh we langsung capek. Koplok duh getihan. Ieu 2 3. Ah lu baik lumayan ya. 1 juta, 2 juta, 7. Heh, 3 juta. Woi. Ini gantian 3 juta ya lumayan. Ah. Goblok, buka potongan teh. Jodoh saya mah. 3 juta lumayan ya.